Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing, wilujeng tepang sareng Ibu Dini di channel Bahasa Sunda kelas tilu. Minggon kamari urang tos diajar ngeunaan pupuh kinanti anu eusina mikanya kasasatoan. Tah, minggon ayeuna urang diajar ngeunaan kalimah tunggal. Tas terang tacan hidup kalimah tunggal teh naon? Saupami teu terang, yuk regetkeun salajengna. Kalimah tunggal nyaeta kalimah nu diwangun ku hiji pola, nyaeta hiji subjek, hiji predikat, jeung dilengkepan ku objek atawa katerangan tepat jeung waktu. Nu mana kalimah ieu migawe hiji pagawean. Dina basa Sunda nu disebut subjek teh nyaeta jejer. Predikat disebutna nyaeta caritaan. Objek disebutna udagan. Keterangan disebutna katerangan. Nah, janten aya perbedaan antara dina bahasa Sunda sareng bahasa Indonesia. Mung dina sebatanana unggul, eusina mah sami wae. Dina bahasa Indonesia tanapi bahasa Sunda nu disebut subjek teh nyaeta palaku. Sedangkan predikat nyaeta hiji pagawean anu dilakukeun ku subjek. Sedangkan objek nyaeta benda. Katerangan nyaeta pelengkap kalimah, tiasa waktu atanapi tempat. Ibu gaduh sababaraha contoh kalimah tunggal. Kalimah tunggal anu kahiji nyaeta ucing lumpat. Sok regepkeun ku hideep. Di dieu palakuna saha? Jelas di dieu palakuna nyaeta ucing. Matakan ucing disebutna subjek. Si ucing ieu teh ngalakukeun naon? Ngalakukeun lumpat. Eta hiji pagawean. Matakan lumpat ieu disebut predikat. Jadi ucing lumpat eusina teh nyaeta subjek jeung predikat. Contoh kalimah tunggal anu kadua nyaeta abdi tuang. Saha palaku di dieu? Nyaeta abdi. Matakan abdi disebutna subjek. Abdi ieu ngalakukeun pagawean naon? Abdi ieu ngalakukeun pagawean tuang. Terang teu tuang teh naon? Tuang teh dina bahasa Indonesia mah makan nya, janten tuang ieu hiji pagawean. Matakan tuang ieu disebut predikat. Abdi tuang eusina teh nyaeta subjek jeung predikat. Contoh kalimah tunggal anu salajengna nyaeta abdi angkat ka sakola. Di dieu saha palakuna? Palakuna nyaeta abdi. Abdi ieu ngalakukeun pagawean naon? Abdi ieu ngalakukeun pagawean angkat. Dina bahasa Indonesia mah berangkat. Angkat ka mana abdi ieu teh? Angkat ka sakola. Sakola di dieu nyaeta kalimah banda. Jadi abdi angkat ka sakola nyaeta subjek, predikat, jeung objek. Contoh kalimah tunggal anu pamungkas nyaeta abdi nuang kueh di bumi. Cobi regepkeun ku hideep. Saha palaku dina kalimah ieu? Muhun leres. Palakuna nyaeta abdi. Abdi ieu janten subjek. Teras abdi ieu ngalakukeun pagawean naon? Pagaweanna nyaeta nuang. Kata dasarna tuang. Tuang teh makan dina bahasa Indonesia mah nya
Nuang ieu janten predikat. Diperjelas deui ku nuang naon abdi ieu teh nuang kueh. Kueh ieu nyaeta kata benda. Disebutna objek. Diperjelas deui nuang kuehna di mana? Nyaeta di bumi. Diperjelas ku katerangan. Katerangan naonnya? Ieu katerangan tempat sabab bumi teh lamun bahasa Indonesia mah nyata rumah. Eta termasuk kana katerangan tempat. Kumaha ayeuna hidup tos terang naon nu disebut subjek, predikat, objek sareng katerangan? Tah ayeuna ku ibu pasian pancennya. Pancena nyaeta ngeusian LKS Basa Sunda halaman 10 nomor 1 dugi ka-5. Ku hidup susun kalimahna sina jadi kalimah tunggal. Teras engke tangtukeun subjek, predikat, objek sareng kateranganna. Wilujeng ngerjakeun.